istrena lagi rapi pasang supaya nyangretkeun tatali asih anu fungsi jadi pasini. Alhamdulillah kukersana Allah subhanahu wa ta'ala poe ieu cunduk waktu nu rahayu ninggang mangsa nu waluya hidup geus lulus parus, hidup geus salamet geus jadi suami jeung istri. Aki henteu sorangan, aki mawa pamajikan geraya urang calukar laku aki kemana nya sini sakali deui aki ngadoakeun pamudah-mudahan sing disalametkeun ieu panganten, sing disalametkeun dunya rawu akhiratna, sing dibagjakeun dunya rawu akhiratna, sing dibekeulan dunya rawu akhiratna, oge ibu kalihana sing disehatkeun lahir teu batin. Ruah ini urang kakaulan juga.